surat At-Tahrim dinamai surat At-Tahrim karena aya kandungan anu patali sinareng proses Rasul sumpah ngaharamkeun anjeunna pikeun menggauli amatna anu bernama Siti Maria Al-Qibtiyah. Qibtiyah teh Qibti suku Mesir, pribumi Mesir teh ngaranna Qibti. Ayeuna mah bahasana Egypte. Terdiri dari dua golongan penduduk Mesir, aya suku Qibti, aya suku Israiliyah. Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memiliki amat Siti Maria Al-Qibtiyah. Tahrim di dia lain berarti Rasul ngahalalkeun anu haram, ngaharamkeun anu halal. Tapi maksudna jeung sapali nyegah diri moal ngalaksanakeun deui ikrar sama sumpah. Sabab Rasul muaknya ngaharamkeun anu halal. Sabab lamun ngaharamkeun anu halal mah bisa terjadi dina pengukuran. Sapalima memang ngaharamkeun tapi daya can turun soal hukum kumaha resiko ngaharamkeun anu halal. Tapi lumutama ikrar nyegah diri. Atuh ieu ayat teh kaitan jeung asbab nuzul. Asbab sabab nuzul, di mana geus sabab nuzul tertera berdampingan dina Lauh Mahfuz. Ieu teu bisa dikepeskeun. Pasti bakal dilorot terjadi. Cek dina Lauh Mahfuz bahwa hiji saat Rasul bakal menggauli amatna Siti Maria. Ditentukan tempatnya di rumah Siti Hafsah. Ieu cek asbab nuzul. Ia asbab nuzul dina Lauh Mahfuz dirorot turun ke bumi keterima teu bisa menghindar karena ketentuan Allah. Terjadilah kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menggauli Siti Maria di bumina Siti Hafsah. Kanjeng Rasul bagian kilir ka Siti Hafsah. Siti Hafsah teh putrana Sayyidina Umar. Rasul mah nikahna teh atas sadayana ge diperintah ku Allah. Diberi hadiah amat itu
harus diterima kalayan kesepakatan di sahabat ukapnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi dasar Rasul bukan karena dosa Rasul adalah melebihi hobi seksual lain, tapi karena diperintah Allah Siti Maria dikawin dan terkenamatkan di Rasul. Ari urang kinti kasohor gelisna, maka dimemehna ogena teureun-eureun. Jadi cemburulah, kita cemburulah. Siti Aisyah sareng Siti Hafsah takut tersaingi, ibunya takut tersaingi. Dina hiji waktos Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagian ilir kasih Siti Hafsah. Kebetulan Siti Hafsah nyuwunkeun bini ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bade ziarah ka janten lamana. Berarti kasayidina Umar. Ku Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di widian. Nah, Siti Maria diajarkan ku Kanjeng Rasul kabumi Siti Hafsah. Sayyid Siti Hafsah pulang ke rumah. Siti Hafsah aing pintu kamar ditulakan. Ya langsung Siti Hafsah curiga, cemburu, muasa mata-mata. Di kamar Rasul nulakan diwati ajena ayah jalanan sebagian istrina. Ternyata tului pintu dibuka, malisan diajar dibuka ke Siti Maria teh parantos katingalina masakan payah ngarasa gilara ngaraos tebetah tebetah mana sumpek ajena nangis. Wayana Kanjeng Rasulullah sakamar sareng Siti Maria di kamar Siti Hafsah. Mali bergaul Rasul sareng Siti Maria tidurna dina tempat tidur ranjang tenang jilis bangna Siti Hafsah. Tapi terjadi yang terjadi. Jadi sinar kebetulan tina Allah Mahfud, ketentuan Allah Mahfud terjadi menjadi asbab nujul enta ayat. Wayana Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ningali dhateng istri Siti Hafsah. Ajena lentur mana kadeuleuh jeung kanyaah ka Siti Hafsah luar biasa. Hayang membalikkeun kana rasa senangna Siti Hafsah ya Siti Hafsah. Harita kene Kanjeng Rasul tuluy ikrar. Wallahi anti alaya haram jeung Kanjeng Nabi ka Siti Maria eta. Demi Allah ajeun ayeuna Maria kakaula haram. Moal ngawati deui ka ajeun. Tangleurna Siti Hafsah
wayana ikrar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengawat ini kasiti Maria anu jauh-jauh sagrajana ge sok dicuriga wae takut tersaingi. Cekaknya Rasulullah kasiti Hafsah latar kurin dari kali hadin hadin tong ceritanya kami sedih dari istri-istri sedih. Akhirnya Siti Hafsah ngadu yang permasalahan teh kasiti Aisyah. Atau sama-sama akhirnya Siti Aisyah ogenan memiliki rasa tidak senang terjadinya Kanjeng Rasul bergaul sareng Siti Maria. Nah, ia menjadi proses turunan di ayat. Wayana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngaharapkeun anjeun nyegah ikrar nyegah harap didinya. Moal ngawati di Siti Maria anu geus dihalalkeun ku Allah. Bakal luksur ayat teguran ti Allah ka Kanjeng Nabi wayana ngaharapkeun anjeunna ka Siti Maria. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka. Si mana orang arek jadi uswatun hasanah. Patali sareng abab asbab nujul turun di ayat bahwa ite yang pikeun hukum lanjutan di mana terjadi sebagaimana proses terjadi di Rasul, maka itulah ayat jalan ketentuan di Allah. Jadi kuya Rasul menjadi uswatun hasanah. Hei Nabi, karena naon anjir ngaharamkeun tuhari diri sakumaha tadi lain Rasul ngaharamkeun tapi maksana nyegah diri nepi kana sumpah. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka. Kunaon make nyegah diri make sumpah yen moal ngawati deui ka Siti Maria padahal geus dihalalkeun ku Allah taala. Dia terpijatkan mulai sempat diwani ikrar model kapal majikan itu tak mau lama memakai sumpah. Lima tuhari muma ahallallahu laka tunam ake nyegah diri termasuk kolom nyegah diri di mana pakai sumpah itu adalah ada ketentuan hukum. Masalah tihar, bagaimana demi Allah, gini aja teh pas pisan sabajen hidung, nah, termasuk jalan tu harimu ma'alallahu laka. Nah ajar Muhammad. Sumpah nyegah diri moal ngawati ka Siti Hafsah ka Siti Maria kupeda hayang nepi ka senang pamajikan ajeun nepi ka ikrar wallahi anti alaya haramun la diuka la tauki moal. Nah tabtagi mardota ajwajika karena miharap hayang dipika senang kupamajikan ajir dipika ajir ngaharap gendiri kepamekan haram bisa jenah
Taya berarti ya teh ku Allah yang pikir lanjutan teu nepi ka senang lamun nepi ka haramkeun nyegah diri kan geus dihalalkeun ku Allah. Tapi Allah wallahu ghafurur rahim. Allah ngajamin bahwa Allah lautan hampura, bahwa Allah anu maha asih. Mungkin guna rasul itu berarti dosa bagi dan turun anu patali dia masalah hukum. Nya sabada tetelah yang kejadian terdibika senang, maka Rasul tetap pulang kembali ngalah putut seperti hal nadir. Sudah Siti Hafsah ketika nyawakan Bapak ya Nabi Allah bakat tengaraos pengen tengaraos mana itu memang watak istri katanya watak istri ya Nabi Allah lapat cita ilaya sayan majita ilahan dengan adwajiga. Eh Nabi Allah, bersalira geus ngalakukeun kana hiji perkara, anu teu pernah ka salah saurang ti istri ajeung geus sanes kitu pernah dikitu-kitu perjuana. Teungeunah Rasul nepi ka bergaul di rorompok di kamar abdi belum pernah ka istri anu sanes ngalakukeun model kitu, nangis eta Siti Nawda, Siti Hamsah. Wafi dari ma'alami rosih jika bergaul dira rompok abdi jeng dina disbang abdi hari takene Rasul ikrarna gitu ya Hamsah mual-mual didi ya tuli langsung diikrankan ke Siti Maria disangsen ke Siti Hamsah bahwa ajena nyegah diri mual kembali ngawati ke Siti Maria uluh lebih ke etak Siti Maria nanya tersenang dihukum abdi jadi mahram kudu jadi gitu. Nah gitu teh nah satu senang yang abdi jadi bojo Rasul ala tardina an akramaha an uhrimaha pada peristiwa itu terjadi kemudian unsur ayat sinar petunjuk di Allah ketentuan hukum ini jadi saya lihat di mana terjadi karena semacam peristiwa itu maka akhirnya punya hukum wan faradallahu lakum ta'illata aimani wallahu maulakum wa huwal alimul hakim. Ayeuna bentuk hukum nama jadi lakum. Ini bukan hanya tertuju ka Rasul tapi meliputi umatna. Di mana terjadi qad faradallahu lakum datang ketentuan Allah ngawajibkeun
pikeun marani yang mencakupi ka Rasul, mencakupi ka umatna, di mana aya sumpah. Tah akhirna dilanggar tetepak kana eta sumpah jeung atawa hayang bebas eta sumpah pikeun akhirna ngalaksanakeun deui maka jalan keluarna kudu ditebus eta sumpah teh akhirna teh kudu ditebus. Rasul model ngaharapkeun ka Siti Maria supaya eta sumpah teh udar. Hartina teu nanaon akhirna dilaksanakeun deui asal eta sumpah kudu ditebus. Ada sumpah mana waloni moal ngadahar lauk cai. Tasangkan bisa halal ngadahar lauk cai, maka eta kalimat sumpah kudu ditebus. Rasulnya supaya halal lawati ka Siti Maria, maka eta sumpah kudu ditebus. Jadi udara eta sumpah bebas. Ya, qad faradallahu lakum tahillata aymanikum. Sabada usur ieu ayat, kumaha Rasul apakah ibarat atana pinte. Nah, di dieu berbeda ti ahli tafsir. Ketentuan di Syekh Muqaddil, tafsir Syekh Muqaddil, bahwa Rasul langsung ngalaksanakeun ibarat ku ngamerdekakeun abdi. Atako rokobatan fitahlini marian. Kemudian ke Cip Syekh Hasan. Nah, Rasul tengah laksanakan kiparat sabab kuayana hukum teacan muncul dina peristiwa anu dimana teacan muncul mah dakwa Allah teh dihapura. Jadi wabakun namu adibina antanam anta Rasulullah teh termasuk karena Rasul masih aib, Rasul terus hadir tapi hukum gak akan turun. Nah itu adalah ayat dina makmun dihampura ya. Dan hukum nanti Allah gak akan turun. Nah yang panjang saya hasan Rasul tegantes ngalaksana kejibaran dan situasi nalianahu makmurun lahu. Dan sabada turun di ayat mah di mana ayat terjadi itu wajib diparan. Sahabat-sahabat anu model poso naon ngaran teh lah itu naon pada ikrar mah mangadukutan mah bergaul ka istina ngareheng istina ngareheng. Aisyah keacan turun hukuman makmun makmun ngan lamun sabada turun mah turunan ngarehen kan jadi pamajikan. Nah itu baru kena dosa. Nah iya Rasul itu berarti ih ini Rasulnya ngalakukan dicarek kona kan apa nyarek nage jadi masih kene gina suasana mampu lahun di mampu Allah. Wallahu maulakum wa huwal alimul hakim. Allah menggarisbawahi bahwa aku punya jaminan memberi pertolongan itu ada
ketimbang merasa dipika senang ku makhluk. Ulah nepikan ka baca pertolongan ti makhluk da kabeulihan téna. Ari pertolongan ti Allah teu kabaca. Tapi mutlak adalah wallahu maulakum. Allah nu bakal nulungan. Mun diadapkeun atoh katemong nepika hayang dipika senang nang makhluk kajeun dipika senang ku Allah sabab lamun dipika senang ku makhluk bakal gede pertolonganana pertolongan ti Allah teu kabaca. Tah lamun bae leuwih kabaca pertolongan ti makhluk teu kabaca kana pertolongan ti Allah anjeunna bakal leuwih memperhatikeun kana kehendak makhluk tinimbang kehendak Allah. Tuntuna leuwih ngarasa kahutangan budi ku makhluk ketimbang kahutangan budi ku Allah. Akhirna leuwih memperhatikeun lebih memperhatikan kahayang makhluk ketimbang kahayang Allah. Nah, dikhawatirkan, ya mikatanya, dikhawatirkan bisa terjadi berani melakukan pelanggaran di Allah karena kabaca hayang sepika senang naku makhluk lebih kene mending ngaku karena kahayang makhluk. Eta bahayanya, bahaya. Tenanawan, narima pertolongan di makhluk, tapi tetap dina hati mahi, pertolongan hakikat di Allah. Tesi etalah mesti diberi kemampuan ku Allah, mau bisa menungankan diri. Jadi di mana bolos surga, ayat kebaikan pertolongan di makhluk, anger hati mahu dunga baca, yaitu pertolongan kebaikan di Gusti Allah. Itulah wallahu maulahu. Nangkutan sekebajaman ulah eloletakna dunya ulah eloletakna eta kajenteuing hukum direkayasa karena kadeuh bakal pertolongan eta makhluk baik demi jabatan, baik demi harta, baik demi tujuan hayang digabul. Jadi bikin heula naon sakadipikasi senang kumanehanna aya hayang dipikasi senang ku Allah teu diatur karena tidak terbaca wallahu maulakum bahwa Allah anu memberi pertolongan. Telamun kalau sableun nampan duit di batur teh nulungan kana kabutuh ulah nepi ka ari kahadean ti si eta mah kabaca aya ka alam teh kabaca eta. Wa huwa al-alimul hakim. Sedangkan Allah mauningan jalma anu hatena kitu tu bisa kabaca karena Allah maulaku kabaca nanti pertolongan nanti mau tak uninga ya kan Allah untuk Allah tetap bersija pada hari tadi ke air jadi bisa manehanana kabaca karena bagus naik Allah maha hakim maha uninga maha bijaksana. Nah yuk sebutan di Allah supaya hamba lebih deket jeung Allah ketimbang lebih deket jeung makhluk.